Para mitra sadaya, wilujeng tepang dangu deui sareng Mang Jaya sapara kanca di Mang Jaya Official. Mang Jaya nuju ngahancat carios nyambung judulna Gobang Naga Sakti karangan Bapak Tatang KS. Sabada namatkeun bagian ka-38, Mang Jaya badhe neraskeun bagian ka-39. Atuh para mitra ti waktos ka waktos di bagian ka bagian. Alhamdulillah rutin sadinten dua kali diupload para mitra. Meuli aya nu usul cing atuh cenah 4 kali, 5 kali, 6 kali gitu naon-naon. Muhun kaboler para mitra. Kaboler cenah. Artosna moal ieu naon teh katanagaan, mun katanagaan teh mah. Aduh. Mampir lagi cenah tinggal upload gitu. Muhun para mitra upami bahana nyampak mah gitu para wargi, namun dah kedah diproses para wargi. Sok sanaos kapungkur ieu para wargi sadaya, Mang Jaya ngarekamna kapungkur, namun dah kedah diproses atuh para wargi, kedah diproses sami we sareng ngadamel nu enggal gitu, malih langkung lami para wargi, margi sababara tahap gitu diandawisnanya para mitra. Da teu tiasa dienggalkeun aing ngarekam mah gitu. Ayeuna ngalihkeun dina kaset para mitra kana MP3. Teu tiasa dienggalkeun para mitra, teu tiasa. Kitu nya para wargi sadaya. Ku teknologi naon cen dienggalkeun? Da kasetna mah sakitu we leumpatna para mitra. Aya langkung anu cepet tapi tos teu kaluar deui eta kasetna. Kapungkur kantos aya kaset anu ngarekam cepet para mitra aya. Namun hasilna mah tetep sakit kitu-kitu kene mung dianggona teh kanggo master biasana kitunya para mitra dianggo kanggo master. Eta ngarekam cepet para mitra sadaya supaya nempelna teh janten sae gitu maksud sareng tujuan kapungkurnya. Kapungkur ngarekam mung nganggo speed anu cepet para mitra sadaya kana kaset. Eta maksudnya sareng tujuanana supados nempelna sae cenah gitu. Teknologi eta mahnya namun da mau master gitu. Teu tias aya dialihkeun mah tetep we kanu biasa ukuran-ukuran biasa sapertos anu lumrahna kaset. Kitunya para mitra, janten Mang Jaya ayeuna bari ngahanca dongeng nu judulna nyaeta Gobang Naga Sakti karangan Bapak Tatang KS dina bagian ka-39. Atuh, hatur nuhun nu parantos noel subscribe sareng locengna, nu parantos noel like-na, nu ieu sering komentar ieu Mang Jaya ngahaturkeun nuhun. Atuh komentarna hatur nuhun para mitra, hatur nuhun sakali deui ngarojong kana dongeng oge salajengna kanu oge sering ngabagikeun pangpangna para mitra peminu enggal bagikeun ka nu teu acan uninga kitu nya. Ye cenah ieu dongeng Mang Jaya ye aya di Mang Jaya Official ye bari Mang Jaya na oge muncul cenah kitu para wargi. Ye minangka bubuka atanawi preambul dan bubukanya para mitra minangka bubuka dongengna cenah nepangan mitra sadaya. Manganya ngakeun wilujeng ngadangukeun Gobang Naga Sakti karangan Bapak Tatang KS dina bagian ka-39. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gobang Naga Sakti. Ieu dongeng para mitra karangan Bapak Tatang KS aina nincak bagian ka-39. Para mitra anu mulia, kocapkeun pasosore harita kira-kira jam 5. Dua urang lalaki keur laleumpang bari marangul pacul taksiran tas maracul di kebona. Sedang kaliwatna ka jalan pasireun urut dipake tarung ku Ki Bardawi jeung Ki Garba. Kabeneran nu tas macul saurang ngareret kalebak ana breh katingali aya jelema 7 urang ngajaloprak awakna pinuku geti. Puguh we reubas lain dikira para wargi. Ya ilah ilah. Anda dulu itu. Saha euy ngajaloprak di lebak? Dulu itu patuh. Urang dieu lain kitu. Cek nu saurang bari tutunjuk ka lebak. Masya Allah, weh, inu parah, weh. Hantu yang sahanya, cimna murang tiang, weh.
Cek baturna katelah anta, deg-deg dua nana maruruk kalabak terus ting palencrong kana bengit mayit. Tapi saurang euweuh anu awawuh da puguh lain urang dinya. Lain apa sih lain anta? Kumaha cak saurang euweuh nu awawuh euy teuing urang mana nya? Kumaha tuh geus kieu euy? Nyata ku kumaha urang ngabejaan batur-batur nu salamur jeung urang bising di antara nain wawuhun akan korban. Kuhun nama tuh temal anta pramitra. Tehara rese harita keneh gagancangan pali. Hari tepi tului ngagegero baturna salembur. Atu kabeh pada kala luar terus nyalampirkeun samalah Manor Emed jeung Japar oge nyalampirkeun kalawan pada nanyakeun. Oh kunu saurang nu katelah tanu dicaritakeun yen manggih mayit tujuh urang. Malah dicaritakeun kabeh para mitra sadaya sing sakur anu katingali. Henteu diding-ding kelir di sindang siloka kabeh dicaritakeun para mitra ditetek ka sing sakur anu katoh yan katingali kumanehanna. Geus kitu mah bring jalma-jalma nu salemur eta pada narempo. Aya kana 30 urangna ari tepi kadu dijug-jug nyawe aya mayit tujuhan. Tapi tatangana Manor Emed saurang eueuh anu apaleun kanu korban jadi tetela eta mayit nu tujuhan teh lain urang dinya alias urang jauh. Nyawe jang tanu kumaha atuh pilakueun urang naha perlu ngayakeun laporan kanu wajib kitu? Ceuk Manor Emed nanyakeun ka tatangana. Kateuing atuh mang bingung kuring oge. Ari teu laporan kan wajib dan korban ge aya di lembur urang. Ari laporan sok sieun loba pertanyaan, ramat kamal ya atuh. Pokona mah ka diri urang jeung ieu ka si anta. Mangkana kuring pisan atuh. Anu ningali pangheulana jeung si anta mun kuring teh santeuna we kudu ka ditu ka dieu dikayah heuyeu. Saleuheung ukur ditanya kumaha jujutanana aya mayit di dieu 177. Malah mun ceuk disangka kuna araya di lembur urang. Nanti dipahara di rogahala gitu. Disangka di rogahala ku bangsa di lembur urang. Hatinya mah ku jelma-jelma di lembur urang. Kan riwa ka urang na santeuna we. Urang teh ku balis urusan. Langge nimulkeun urang. Unggah balewat tangan deh. Pusing buku Mamed. Nya diteang kana kitu no pasti nu wajib boga curiga ka urang dieu. Jadi aya paribasa pur kuntul karitungular gagak karitungak. Moal neangan jurig teu kadeuleu kari-kari aya nu maraot di dieu 177 meureun pasti dirogahala ku urang dieu beurat euy nya dipikir-pikir mah. Alah, ayeuna mah kalubur ku urang dieu geus sararea. Ceuk Manor Emed teu hararese masyarakat di eta tempat gancang nyarieun kuburan. Nu teu kungsi sajam kuburan tujuh geus beres sabab nu migawena aya kana puluhna urang kalawan harita keneh mayit terus dikubur di hiji tempat nu anggang ti imah. Malikan kana kaayaan Ki Bardawi sadatang ka panganyerkan teh marentah ka anak buahna pikeun ngubur nu korban aya welasna. Kakararengse bada magrib sanajan nu jadi musuh satru kabuyutan katelah Ki Garba geus korban eleh jajaten. Keur Ki Bardawi mah masih keneh aya kapanasaran ku perkara nyirana ngora anakna Manor Emed can beunang keneh bae. Sigana para wargi harita ge lamun teu ningali anak buahna bangun ulalungse matas taru. Ngayonan anak buahna Ki Garba karepna mah hayang tuluy ngadatangan Manor Emed rek menta anakna katelah Nyi Hamida. Harita geus liwat wanci magrib sabadareureuh, Pok Ki Bardawi nyarita deui ka hareupeun anak buahna 13 urang ngariung di tengah imah bariting hariul kawas hayam panyamungan. Oi. Wawalak Si Garba disangka ku dewek bareto geus kojor. Tapi buktina tepung deui jeung dewek euy. Mana kitu ge manehna panasaran hayang modaran ka dewek. Atawa manehna ge panasaran hayang modar ku dewek. Buktina teu mangga pulia deuleu euy. Memang si eta ari dina wawanen jeung pangabisa mah cukup samala satatar ranca buaya mah. Eueuh deui nu mahi ngayonan manehanna. Saeutik bangsa jago-jago tidak tarpakidulan rag-rag kumanehna. Tapi ngayonan dewek mah teu bisa budideui euy ka saksi ku siage kabeh beurenya. Jadi keur dewek gede kepercayaan yen Gobang Naga Sakti lain pakarang samanehna euy. Lumatak pantes batur loba nu hayangeun mibanda kana Gobang Naga Sakti. Sedeng ayeuna Gobang Naga Sakti geus aya di leungeun dewek. Tapi sok sanajan wawalak Si Garba geus modar, sok sanajan wawalak Si Garba geus kojor geus
artina wa ngabanusan. Dewek teh can genah panasaran euy. Da can genah panasaran dewek teh euy, aya keneh ka panasaran. Nyaeta hayang laksana boga jikan ka anak manur Emed euy. Pipeurihan baheula dewek mika hayang kasimantili budak parawan keneh teu kalaksanakeun. Malah dibawa kabur ku anak dewek. Ku welek si Japar deuleuh. Da aing mah paduli teuing si Japar anak dewek. Di mana pangih rek dipodaran ku dewek deuleuh. Nya antuman camplak nu jadi kolot. Gableg kekenyos dikikirik nepi ka jadi anjing diurut ku nu diurus ku jadi kolot. Geus kitu nyegag ka nu jadi kolot. Mun pangih ku aing dipodaran tuman. Hah. Ngan hanya ka nepi ka kiwari teu mangih raratan-raratanan acan. Ku aing disaliksik ka ditu ka dieu. Tapi teu mangih raratanan pisan. Cek Kibardawi para mitra sadaya inget ka Nyiman Tili kalawan ngancam rek mahal anak sorangan. Celengkeung anak buah na katelasi Jobin minangka anak buah ka hiji milu cumarita. Hari ka anak sorangan mah ulah atuh bah sababah digoreng ge tetesan getih abah atuh teh. Kapan tadi gaya paribasa sagalak-galakna macan terangahakan anakna. Cenah eta budak parawan nu dipika hayang ku abah baheula dibawa kabur ku anak buah ka anak abah. Dan bae manah kitu geulin pijodoeun abah, aban. Kapan ayeuna abah geus rek boga deui picaloneun nya anakna Manur Emed. Soak sadaya rana tapi aduh eta marana ge alah sugan mah. Wah eleh dibandingkeun jeung parawan bah lah eta mah. Jadi ceuk pamikir kuring mah ulah lamun nepi ka abah mahala atawa nandasa anak asorangan bah. Karunya we atuh. Kitu bah kira-kira eta mah pamanon teh pamangih kuring mah. Pokna satengah ngabawadian ka Kibardawi guruna. Yah. Aing mah moal beunang dihalangan deuleuh. Aing moal beunang dicarek paduli saha-saha ge diberesan nyawana ku aing. Cenah eta si Japar anak dewek tetesan getih dewek. Anak sote aing bener bageur ari teu bener mah komo kumaha nyieun kitu peta dipodaran ku aing. Nyieun kitu peta camplak kana jadi kolot. Hah. Tadi ku aing disebutkeun si Japar diurus ku aing dikikirik nepi ka jadi anjing. Geus jadi anjing nyegag ka aing. Dibajeg ku aing mah mun aya mah panggihna yeuh. Cuman lah kalakuanana sarua jeung ngunghak camplak ka kolot. Geus nyaho si Mantili rek dipihukum ku dewek. Wani-wani mawa kabur. Umatna nahaon. Maka kana kitu patut. Watak di mana panggih dirinya ku aing dipodaran tuman. Tema Kibardawi gurat batu para mitra sadaya. Heuras beuheung nya weki heuras genggerong. Akanu jadi anak sorangan geuluas rek mahala da kitu para wargi sadaya. Harita para mitra sadaya Kibardawi memang gurat batu kanu jadi anak sorangan luas rek mahala. Da dewek mah lamun teu mikirkeun silaing anak guru dewek lah. Sigana ngomong kitu ceger di dagor hudeuna. Kumaha ning ngahalangkeun maksud dewek sia? Ngan dewek ingetkeun silaing anak guru dewek deuleuh. Pokna para mitra. Atuh sakedapan si Jobin teu nemal sabab sieun jadi guru ka papanyangan. Tuluy nafsu tapi teu lila si Jobin nyarita deui. Da iraha abah rek ngadatangan deui Manur Emed teh bah? Pokna bari neuteup kana beungeut Kibardawi nu keur ngalepus udud. Bari diuk dina korsi silatutug para wargi. Ari sajadina mah lamun silaing jeung barudak teu carapeun mah rek bieu ngan carapeun kajeun poe isuk ngan moal loba-loba mau batur paling-paling nu rek dibawa ku dewek tiluan di antara silaing euy silaing si Jobin si Onyon jeung si Lomri dewek rek meakeun ka panasaran euy dewek rek meakeun ka panasaran hayang neang randa anyar anakna Ki Manor sia. Dibikin baik ku inung bapana syukur teu dibikin pasti inung bapana ku dewek diparagat ke nyawana. Bari anakna dibawa ku dewek. Eta mah kari gumantung kana pamandangan inung bapana. Hayang bae salamet kalawan panjang umur pasti nyerenkeun anakna. Ngan samemeh dewek init rek nepungan heula bapa ilahi. Maksud kahiji rek laporan perkara musuh satru kabujutan dewek wawelak sigar bagis modar. Kadua perkara dewek rek mebeja hayang ngadatangan inung bapa narana teh. Tak itu maksud jeung tujuan dewek laporan ka bapa silaing euy. Atuh katiluna dewek rek nginjeum batu wulung nu bapa ilaing.
hiji senjata nu kacilahengna euy. Para mitra cekibar dawi harita teh marawargi sadaya. Ngaso heula, ngaso, ngaso, ngaso. Para wargi sadaya, kibar dawi tuluy ngoloyong asup ka kamar narek ngampi. Samalah harita teu kaluar-luar deui taksiran tuluy sare. Kitu deui anak buahna geus pada ngampi sabagian geus aya nu sarare sabab ngerasa capek dumeh beurang natas tarung ngayonan anak buahna Ki Garba. Isukna para mitra kibar dawi bebeja ka anak buahna tuluy ini. Rek nepungan heula guruna tayalian bapana si Jobin nu katelah Bah Marzuki. Saurang jago kahot jawara kawakan anu sepi ku taning malarat kulawan. Tayalian maksud jeung tujuan anu penting mah kibar dawi rek nepungan guruna. Rek nginjem batu wulung pikeun ngajaga kadugalan sangkan teteurak ku pakarang. Lamun kitu teh mah hayang disebut jadi jelema nu leuwih gagah rongkah sakti mandraguna. Padahal lamun sig manena sadar tur ngarti masa gagah-gagahna ge manusa. Moa bisa ngaleuwihan kana kagagahan Gusti Allah nu nyiptakeun bumi alam katut eusina kabeh. Satungkebning langit satangkarakning jagat Allah nu nyiptakeun. Nah, atuh para mitra manusa make hayang gagah sagala. Di dieu para wargi sadaya, urang kedah leres-leres ngalenyepan makna ieu. Di mana urang hayang gagah para mitra aya maksa jeung tujuan para wargi nyaeta hayang nyaruaan anu maha kawasa. Moa mungkin, moa bisa. Memang da sifat manusia, geus kaancikan ku hawa setan, kaancikan ku hawa nafsu. Hirupna para mitra salila ngarol dirojongan we ku setan. Nu teu ngabogaan da dasar agama, pikiran poek mongkleng buta rata teu merhitungkeun kana pibalukareunana ka hareup. Teu kacaturkeun di jalan kibar dawi geus tepi kana dituju. Tayalian Ibah Bah Marzuki. Guruna kasebut bapana si Jobin, kabeneran harita Bah Marzuki nyampak. Aya keur ngadaeung ditepas bari ningalikeun hayam dina kurungan keur dipoyankeun. Sampurasun, Bah. Kibar dawi uluk salam. Rampes ge geuning gila ing si ajeung saha deuleuk. Cek Bah Marzuki bari ngoreja turun tina babalean. Kuring sorangan, Bah, kumaha geur, Bah? Kibar dawi nyolongkrong sasalaman. Barakalina waktu ieu mah deuleun kumaha ari si Jobin anak dewek cageul euy? Bah Marzuki nanyakeun si Jobin anakna. Cageur, Bah, kamana ari si Ma? Biasa we indungna si Jobin mah keur kalebak balang siar deuleuk. Temal Bah Marzuki bari ngarongkong wadah ududeun. Geuk diuk pahareup-hareup sedeng kibar dawi diukna silatutung. Da geus jadi kangeunahan kajeun hareupeun saha-saha oge. Kitu deui Bah Marzuki tumpang sila. Aya naon ilaing isuk-isuk kene ka dieu si Adawi? Menilareuwas dewek dia tangan ku ilaing daya naon, ha? Pokna, nyaeta penting nama kahiji, Bah, hayang panggi jeung Abah. Tung-itung naon teh, neang we kitu, kumaha Abah cageur henteuna. Atuh kaduana mere laporan, Bah. Mere laporan perkara naon teu? Nya geus ngagawekeun pagawean naon atuh ilaing kudu laporan ka dewek, ha? Tanya Bah Marzuki neuteu. Perkara eta kamari kuring kungsi tepung jeung bawalak si Garba, Bah. Disangka mah si eta geus modar. Heuh, disangka mah geus kojor si eta teh. Ari heug tepung deui kalawan manehna ngayakeun serangan ka diri kuring, Bah. Uguh we keur mah kuring tas manggih ka pusing ari heug panggi jeung si bawalak. Kamari tuluy tarung ampir aya kana 2 jamna. Akhirna si bawalak jengker samalah keur ngajoprak jadi gorok ku cungo gubang ieu, Bah. Cekibar dawi meni asareus bari nu nagobang gigireunana. Harita teh para mitra sadaya lantaran manehna boga hiji gobang anu kacida pisan dipikareueusna. Baru kungsi tepung deui nya. Iya, Bah, sajaba ti kitu kuring ka dieu rek neangan wawalak si Japar deui. Saha si Japar teh aing mah teu ya? Ha deuleu. Bah Marzuki neuteu. Si Japar anak kuring, Bah. Nah, ka mana make di dedeangan? Nya mingati mah. Nah, digebukan ku lain, ha? Lain mingat secara punung ieu mah, mabur ngagubug pi pamajikanan kuring. Umatna nahaon kawas kitu patut. Lumaca ku kuring keur di teteangan, Bah. Pokona mah di teteangan ceuk paribasa nepi ka lak-lakan menaga di teang ku kuring disusul kitu da. Oh, mamuing, mamuing eta lalampahan kanu jadi anak.
Ari maksud ilahing rek dileangan de kumaha? Narek ngarawatan deui pi pamajikan ilahing? Mau dibawa kabur kuno dia di anak. Atau aku maha itu. Lain rek ngarawatan pi pamajikan kuring nu digubug ku si wawalak. Ngarek ngawarah we. Perlu dipaehan. Umat bangkawarah atuh ka pi pamajikaneun. Batur komo ka pi pamajikaneun jadi bapa wani bawa kabur. Tuman lah kuring mah kagok. Uga anak hiji model gitu mah uhartina. Lain kadua nu jadi anak teh ngabantu nu jadi kolot. Der ima tuh. Kala calutak nu jadi kolot. Culangung kanu jadi kolot. Kukuring diurus digikirik nepi ka jadi anjing. Geus kitu mah nyegag geuningan antung-tungna. Amuing eta kitu. Mohon tong ilahi ngaitika dek mayan anak sorangan mah dewek mah teu panu. Yudale. Kajawa lamun pipa majikanun silain dibawa kabur. Nah ku dengen-dengen. Taeta mah mangsa bodo teuing. Boh ku dewek ge. Moal dialangan. Moal ku adeh moal dihalangan. Moal dicare. Pek ku maha ilahi. Hari ka anak sorangan mah ulah. Bila ku elingan silain eleh kunu elinganan macan. Kening macan ge kasebut sato bangalakna. Malah sok disebut raja leuweung. Hari ka anakna mah teradaekeun ngakan geuning deuleu. Para wargi sadaya, harita teh para wargi Bardawi alias Bah Rewo, dicaritaan kitu ku Bah Marjuki guruna anggur ngahuleng harita para wargi sadaya. Atuh bari ngahuleng Ki Bardawi Mang Jaya ngaso heula para wargi. Para wargi sadaya, kulantaran ningali Ki Bardawi ngahuleng, duka ngahuleng ngarti, duka ngahuleng kumaha para wargi. Atuh Bah Marjuki haritananya deui. Kumaha kahardi carita dewek teh sia? Bardawi. Oh, numadak Bah. Numadak naon deuleu? Numadak kumaha Bah lah? Cuahna keur di aku anak sotenan lamun bener. Hari kitu mah kalakuanna mah perlu diwarah Bah. Kapanapa ge nyawa sorangan, aya diri kuring, ku itu ku ieu dipika serab, dipika gimir. Tapi naha aye kunu jadi anak? Malah wani nicak kudu sagala. Tema Ki Bardawi hese dibawa benerna da eta geus deuheus ka setan Idajil Latnatullah. Anak sorang yang ge nepi ka para mitra aya pikiran rek dipaehan. Daina kuring ka dieu sajaba ti nyaritakeun tadi perlu pisan rek nginjem parabot nu abah-abah. Pokna deui. Parabot? Na parabot naon ilaing rek nginjem parabot teh? Eja parabot batu wulung dia. Lantaran kuring rek ngadatangan Manor Emed maksud rek menta anakna. Rana anyar Bah. Mambuing-mambuing eta kana kawin meni eueuh kasebeuhan sia deuleu. Bardawi. Wayahna euy. Ari ilahi rek nginjeum batu ulung mah moal bisa kapasrahkeun sabab eta batu ulung ditinggal di uyut dewek. Ogi aya amanah teu meunang diinjeum-injeumkeun tong boroning ka batur dalah kana jadi anak sorangan. Ge teu meunang dibikeun teh kitu. Jadi pokona mah moal bisa nginjeumkeun batu ulung. Semua lirang jem nage Bah paling dua poe. Pake itu lebih kenal ke Abah. Masih ngerek dipulangkan ke sore ke wayah. Nah, mua bisa diinjemkan sebab eta barang titipan di karuhun. Sena bisi lain hayang duga. Tetir aku pakarang ku dewek rek dimandian aja na. Waduh dimandian masa hari tahun Bah. Kumalamun poe ya kuring kadatangan-datangan Manor Emed. Terhasil maksud berun gagal harapan kuring ke anaknya. Sedangkan geus kapicam-cam beurang jeung peuting. Aya paribasa peuting teu geuna sare. Lantaran inget wae ka anakna Manor Emed. Atuh saterusna beurang teu geuna dahar. Lantaran inget wae ka Manor Emed, anakna tea. Geus ngalangkang dina kongkolak mata Bah. Rada anyar nu geulis ka wanti-wanti endah ka bina-bina. Geulis sugan mabawa na ngajadi. Yang geus ngalakang langkang dina kongkolak mata anu bahenol hedod pak cilicis Bah. Caeje pokona piraku Abah teu percaya ka diri kuring. Da kuring ge moal dipibana saterusna itu. Ibang nginyeum handapna dua poe luhurna tilu poe. Geus hasil maksud wae dibikeun deui ka Abah barina ge. Da kuring teu perlu ngekeuweuk eta batu ulung saduluyna. Ieu mah keur perjagaan diri. Di mana ya bancang pakewu mau ngamuk gajah meta ya siku si wulu-wulu aya garagah kancana. Kukuring rek digunakeun batu wulung. Tak gitu nu matak Bah.
Kibar dawi si ganungekeuhan. Rek nginjeum batu bulung kanu jadi guruna katelah paramitra Bah Marjuki. Memang paramitra guruna hiji jago anu luhung. Hiji jawara anu jaluhung paramitra sadaya luhur ku elmu jembar ku pangabisa. Malah loba pakarang nu dipibana ku manehna nu ngajadiakeun awakna weduh teu teurak ku bedog. Lain dewek teu percaya deuli si Abardawi. Ngan moal bisa kapasrahkeun sabab amanatna di karuhun dewek itu. Lamun ku dewek dicegah kana pasti dewek meunang supata. Nu madak wayahna euy, kajeun kajaba lamun ilaing hayang dimandian. Ayeuna ku dewek dimandian sangkan awak ilaing leuwih kuat. Pokoknya nyau beres we. Tak itu hayang teu aku naon keun ku aing dibanduan. Bah Marjuki tetep teu daek masrahkeun. Oh, lamun sarupa kitu mah abah teh tulan calin ciluncat mulang. Sulaya udar tina tali gadang. Majarkeun ceuk abah naon rupa ka hayang nu jadi murid. Moal burung diseduhan. Tapi nari ayeuna kuring sakadare ka nginjeum batu ulung teu bisa dipasrahkeun. Berarti nak kuring guguru ka abah jadi gitu mah. Maksud jeung tujuan kuring guguru ka abah minang saraya. Nyaeta menta bantuan tina hal urusan-urusan kadugalan. Sedang kuring ilmu eta can kataekan. Tapi naha abah temere ilmu ka kuring. Terutama perjagaan diri nurusan batu ulung dia. Nyari pamenta ilaing nu teu matak jadi mana waka diri dewek mah. Moal ngoret keun dewek oge. Tapi perkara batu ulung wayahna. Ku dewek moal jam ilang kapasrahkeun. Tak itu bisin teu nyaho mah jadi si Abardawi. Harita paramitra. Bah Marjuki tetep teu daek masrahkeun batu bulung. Para wargi anu mulia Bardawi ngahuleng. Teu lila sabada ngahuleng tuluy nyarita. Ieu Bah, bisi lila teuing tidu poe isukan dipulangkeun deui ku awak. Ka Abah pasosore. Bari gobang tok cekal ku Abah. Ieu gobang teh gobang pusaka ngaranna Gobang Nagasakti. Ceuk Ki Bardawi maksa. Wah bisa, sanajan ayeuna dibawang ke sore dikadieukeun deui ge. Bari dewek lain teu percaya ka ilain, lain dewek teh, dewek percaya ka ilain. Ngan urusanana ieu mah eta batu anu nyebut pusaka teh teu meunang diserengkeun ka batur kitu. Abah teu percaya ka kuring? Ki Bardawi rada muncereng. Lain dewek teu percaya si Adawi. Tadi geus disebutkeun ku dewek, dewek teu percaya ka ilain. Ilain teh murid ka hiji dewek. Ngan dina urusan ieu wayahna. Nyari kitu mah. Abah teu bisa mering injeum eta batu ulu. Nanti seserat poe ieu kuring moalek datang-datang di kadieu. Torejat Ki Bardawi nangtung kalawan teu pamitan-pamitan acan. Jero turun tuluy ngaleos di barung kubu di haseum baketut. Atuh Bah Marjuki olohok bengong ningali polah Ki Bardawi. Olohok ngemang kadu para mitra telila jerut Bah Marjuki ya turun, tuluy ngaluarkeun hayam adu tina jero kurungan kalawan diurus. Ya kalakuan Ki Bardawi para mitra kudu jadi guru ge kitu. Para wargi sadaya kitu kan jadi guru para. Aduh aya-aya we Ki Bardawi. Aya kuduna para mitra kanu jadi guru teh teu kudu disanjung-sanjung teh kudu. Namung para mitra sadaya dihargaan kitu teh. Dihargaan teu kudu disanjung dipunyung-punyung teu kedah kan jadi guru. Sok sanajan para mitra kolot baheula nyebatkeun cenah guru Ratu Wong Atua Karo kitu. Namung para mitra sadaya nu penting mah guru teu kedah disanjung-sanjung, mun cekap ku dihargaan. Dihargaan sakumaha darajatna guru kitu para wargi sadaya. Pamete aya guru bade urang bisa kumaha atuh. Bade urang bisa maca kumaha mun teu aya guru para wargi sadaya. Tah ieu nu mawi janten guru teh penting kedah dihargaan sakumaha darajat guru. Kitu para wargi sadaya mangga-mangga ngaso heula ngaso. Kumaha tu para mitra lalampahan Ki Bardawi satuluyna. Ari Ki Bardawi harita sanggeus rada jauh ti imahna Bah Marjuki ngarandeng. Kalawan ngagerendeng jeroin dadana. Sugan teh heueuh we naon rupa ka hayang. Atawa pamenta aing rek diteudunan kudu jadi guru. Buktina aing nginjeum batu wulung weleh teu masrahkeun.
Palang siang ayah nung mangaruhan goreng kana jadi guru aing. Pasti ayah nung mangaruhan goreng kana jadi guru aing. Ada wadumeh aing ke selilah tara barang bere gitu. Namun gitu tiamah ngewa meren ka aing. Kumahanya kan asangkan aing bisa mawa eta batulung. Sabab aing geus nyaho kana kaampuhan eta batu. Namun aing mawa batu eta batulung, wah aing geus pasti jadi jelema. Anu memang kanal kulit. Lantaran aing jelema nu teu teura kupakarang. Tapi kumaha bingung aing ye. Bingung aing. Diinjem teu diwikeun. Dipaling teu nyahoneuneuna. Lah na bingung-bingung teuing. Kari kumaha beh na we ku aing geus dipodaran siapa duli teuing buruda. Pungana we pisan ngabantuna ka aing. Rasakeun sia marjuki. Kana pasti kubang aing bakal mandi getih deureuh. Kitu gerentes hate Ki Bardawi. Make luas mahala rek mahala guru sorangan para mitra sadaya itu kalakuan Ki Bardawi para mitra. Make reka rek luas mahala guru sorangan sagala para wargi sadaya. Gila harita Ki Bardawi mali terus ngalewas balik deui. Katingali harita Bah Marjuki keur ngaburaan hayam di pongpok imah. Jorelat Ki Bardawi nyaling ka kasisi. Lalaunan gobang dipesat. Kojengkang kojengkang harita para mitra. Ki Bardawi ngalengkah ke ketayepan. Beki deket, manehna. Meni ati-atina keresangkan gerakan-gerakan na teu kadenge kunu jadi guruna. Sanggeus deket para mitra aya ditukangin teteu tatapa sini tak-tak Bah Marjuki hari tadi emat. Mung hanyakal para wargi waktos lakawujeng seep. Kitu numawi para mitra sadaya sanes kirang sono mang jayateno sono nama taku hayong teras ngadongeng. Ngahibur para wargi namung waktosna kabojeng seep bilujeng kantun bae permios.